biasa jadi kana teh tadi bah diurang kumargi pangemutan teh musa ukur bantuan sosial si KPM teh nambi we sakitu ayana tos. Ngelos, ngabahas wartos nu atos-atos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca mitra sadaya dulu abang nu jauh di pelemuran nu anggang di pandesaan anu dumuk terpengenak di lembur matu Banjar Karang Kabupaten Kasugri sadayana dulur-dulur sakali deui nepangan kanca mitra sadaya dina ngawaos muhun ngawaos ngawangkong ngabas wartos nu atos-atos. Prayogi uninga sakedap deui abah baris nepangan salah sawios gairah muda kade dalam tanda petiknya mau aneh-aneh maksudnya teh muda sepit punya visi misi oge kakiatan dina ngaheuyeut dayeun ngolah negara salah sawios birokrat Kabupaten Garut anu ayeuna nyangking salah sawios posisi eselon 2 baraya apa cobi uninga kapal itu sampurasun Sampai sehat Pak Kadis insyaallah mudah sehat. kan sami mitra sadaya ngerasa salah sawios sangetkeun tadi anu ngokolakeun dinas disebutna dinas sosial. Jadi dinas sosial mah ngolahraga ngaheuyeut rasa naon nu disebat eta margi dinas sosial salah sawios dinas anu dipasihan tugas oge fungsi dinas struktur pemerintahan anu ngokolakeun persoalan-persoalan pakuat pakait sareng kemanusiaan. Bapak Ade Hendasa. Orang Garut main insya tos moal birek deui. Di dinas sosial kantos aya pakuat pakait sareng babasan sepuh kapungkur. Sok aya istilah paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai panang. Sareundeuk saegeul sabobot sapihanean jigana babasan eta bakal pakuat pakait pisan sareng kinerja anu napi tugas oge fungsi dinas sosial. Kumaha ngajabarkeunana Pak Kadis eta lorosan eta? Bilih eungap mah tiasa dibuka sawios. Aduh, hatur nuhun Abah Janur, sobat simkuring ti babah heula. Bingah Amar Suta, Amar Watasuta. Bingahna ka kiri-kiri. Sumpingan ku Abah Janur. Hatur nuhun. Karena kesumpingan Abah. Mun gundem catur masalah sosial mah aduh memangnya lega pisannya tadi teh olahraga ngolah rasa naon teh olahraga ngolah rasa gitu. Nu utami nama bahasa ieu namanya kesetiakawanan sosial sareng kepedulian sosial. Kan kade Pak kepedulian sosial teh ulah disunahkeun eta namanya. Mau disunahkeun? Paduli. Sangat paduli lamun disunahkeun mah jadi sangat paduli. Jadi diantep paduli teuing. paduli teh. Jadi kepedulian sosial. Jadi terpaduli. Paduli. Ulah. Jadi diantepnya. Ulah diantep. Pagi tadi teh ya. Hari masalah sosial mah memang lain ngan saukur. Masalah anu diurus ku dinas sosial. Tapi ieu teh masalah urang sadayananya termasuk komedi internal birokrat dan sadaya struktur pemerintahan ya. Lagi koma ai sosial mah hubunganna sareng hubungan papada manusia. Papada manusia tadi disanggeunkeun teh. Ari manusia teh apaan maksudnya leutik ringkang gede bugangnya. Ai keur ngalawadna mah malah katingali. Mun geus jadi bugang kan ini mah toa masjid nyarios. Media online naik, media cetak, media televisi rame. Gitu ya. Jadi mun ngandongeng sosial teh utamina mah kumaha maheukeun dina hate urang
ningkatkeun ngaronjakeun rasa kesetiakawan sosial sareng kepedulian sosial. Sababaraha program menuju digarap ku dina saenan online. Seueur pisan kita tanya wah komo dina situasi ayeuna pandemi Covid gitu ya. Didinya diujina rasa kesetiakawanan sosial sareng kepedulian sosial tadi teh nya. Iya, leres bercanten. Naon tah anu nuju digarapku? Misalnya kan gaduh sayap seueur sosial mah aya PKK, alhamdulillah aya PKSK, aya tagana, tah eta ieu teh program program kumaha? anu digulirkeun ku pamarentah ti pusat dugi ka daerah gitu nya. Dina aya program utamina mah aya opat hiji program perlindungan dan jaminan sosial. Eta sasaranana di sadayana kanggo masyarakat miskin sareng masyarakat rentan miskin. Tapi saresna mah lain dengan saukur kanggo masyarakat miskin sareng rentan miskin. Tapi pelayanan sosial anu dilaksanakeun di dinas sosial teh aya 26 sasaran bah. 26 sasaran. Anu disebut penyandang masalah kesejahteraan sosial. Di antawisna kita 26 naon? Tadi teh apa? Aya anu di bidang kesehatan, Sosial budaya jeung pariwisata. anu di bidang pendidikan dikaitkeun sareng ketidakmampuan. Trust program di lindungan dan jaminan sosial teh aya program keluarga harapan. Di Garut anu nampi program eta teh seueur pisan bah aya 184.000 keluarga penerima manfaat. Terus oge aya program sembako ieu kadang-kadang di masyarakat ieu tadi teh aya kuncina mah aya dina kesetiakawanan sareng kepedulian sosial. Mage program ti pamarentah mah sae. Mun tadi teh metakeun anu di masyarakat nu kedah seras karena sensitif. Pamarentah mah berharap program ieu teh tepat sasaran, tepat tepat waktu, tepat harga. Ulah nepi ka aya nu ngagorowok jeung ngagerewe. Tah, eta nu bahas dijagaan ku urang sadayana teh. Tapi salami ieu mah kumaha Kabupaten Garut? Ya tangtos lah gitu nya. Dina dinamikana aya wae namun alhamdulillah gitu. Margi penerimana teh seueur pisan bah. Dugi ka aya kirang langkung 300.000 keluarga penerima manfaat. Pami dihijikeun sareng program keluarga harapan. Margi program keluarga harapan teh program paling dasar, Bah. Jadi istilah ieu nama komplementer. Penerima program keluarga harapan biasanya nampi oge program sembako atau nampi program BPNT. Jadi teh saukur hiji nya gitu, Bah. Jadi pami tadi program PKH-na aya 184 keluarga penerima manfaat dina program sembako, kumargi 184 kenging oge program BPNT, jadi program BPNT na seueur 200.000. Salami ieu probihan kaum masyarakat penerima kumaha? Tah, utamina mah masih kene aya ieu nya gaduh emutan yen kita mung saukur bantuan sosial. Raras bah eta teh ayeuna mina mah program bantuan sosial ya. Tapi aya maksud sanes dengan saukur tina bantuan sosial. Bantuan sosial mah dengan saukur ngabantu pada saat-saat diperyogikan dalam kondisi kedaruratan misalnya. Kedah jadi tukang lantaran program ieu teh kanggo ngarojakeun harkat martabat masyarakat penerima manfaat na eta. Jadi kudu aya perubahan ulah anggar we di dinya nya sanggeus disupport teh gitu nya. Tas nu kaduana penerima bantuan sosial mah nampi tos we. Oge nu masih keunana sok kadang-kadang gaduh emutan gitu. Tah ieu bantuan dimanfaatkeun. Nah dina program sembako mah aya bentenna. Makana aya nganggo program keuangan inklusi nya aya nu disebat kartu keluarga sejahtera, aya agen atanapi warung, aya pihak himbara, bank. Tah ieu teh kan aya skemana nu tadi teh panjang gitu nya. Ka bank, ka warung, masyarakat penerima manfaat. Tah urang lempengkeun banyak. Sakedik-sakedik lah
mugi ku abah oge tiasa dibewarakeun ka masyarakat, dijelaskeun penerimaan manfaat teh kedahna pada saat ka warung teh sanes mun saukur ngampi bantuan sosial. Eta teh margi kartu keluarga sejahtera KKS nu dijantankeun alat kanggo nampi bantuan teh nya eta teh sareng transaksi kanggo pembelanjaan. Jadi masyarakat nu kenging bantuan teh ka warung teh sakumaha ilahna urang rek balanya ka warung. Eta teh kedah tos dibantos ku pamarentah dina usian 200.000 kanggo balanya dibalanyakeun gitu. Tah namun aya nya diandalis teh balanya teh khusus kanggo kaperyogian dasar masyarakat. Beas itu nya karbohidrat. Tah minyak teh kenging margi aya 5 naon wae eta komoditas kedah jelas kedahnya nu kedah dipeser ku KPM teh hiji karbohidrat. Biasana di urang mah karbohidrat teh sampe meureun beas. Ya tiasa beas, tiasa jagongnya. Namun ieu mah makanan pokok sehari-hari beas artinya beas. Anu kadua protein teh aya 2, aya protein hewani, aya protein nabati. Bisa tempe, tahu menanya. Upami protein hewani tiasa nol, tiasa daging hayam, tiasa lauk, daging sapi biasa. Terus aya protein nabati nu tina kacang-kacangan tina kacang-kacangan kan Pak. Kacang deui. Biasa tempe, tahu. Salajengna aya vitamin gitunya. Aya suplemen, aya vitamin aya dina sayur, aya dina buah-buahan. Jadi mun balanya beas, komo kana kopi jeung rokok mah teu kaci eta. Teu meunang. Jadi ari bantuan mah kan ka warung ieu bantuan. Cana ieu mah anjeunna juga kan kadang teh dibalanyakeun tapi sesuai anu diatur. Singkat carita, naon menjadi kendala? Biasa jadi kana teh tadi bah di urang kumargi pangemutan teh mun saukur bantuan sosial si KPM teh nampi we sakitu ayana khusus kanggo program kaitan tumali sareng COVID-19 naon wae tos dibeureut. COVID-19 mah tahun kamari seueur pisan bah bantosan kanggo masyarakat anu terdampak Covid. Sok seueur diistilahkeun jantan miskin baru. Misbar ya, istilah dana sosial mah rentan miskin margi panginten anu biasana kenging pangasaban jadi terputusnya iya gitu Pak. Tah seueur lah hampir 25.500 masyarakat nu tadi rentan miskin gitu. Aya oge anu kanggo budayawan. Sama sektornya seniman gitu nya. Aya oge kanggo guru-guru nusok biasa ngawuruk di masjid, anju gitu bah, seueur lah gitu komponen-komponen teh. Tah kanca mitra sadaya ulah ditetaskeun ayeuna margi loba garapanana supaya naon supaya sono. Jadi abah panggilnya moal ayeuna bungkul bakal digupaya di kadi urang ngobrol kamari cantun tas tak gitu kanca mitra sadaya. Jadi wayahna urang teu kadi. Seueur kan hebah tuh. Di tempat ieu aya social center teh tempat layanan sosial terpadu. Di teh aya Lapadu Hama, aya oge bilih abah bade ngareskeun BPJS tadi kan sosial di bidang kesehatan. Karasan oge tiasa. Kanca mitra munal loba pisan. Urang tenden di handeuleum sieum, urang tunda di hanjuang siang, paranti nyokot ninggalkeun. Cag nepi ka dieu heula, hapunten nu kasun pangampura anu kateuda bilih aya basa kirang rumah, kirang patah, kirang detik, kirang duduga, perjoga maklum jalmi teu luput telepat tina kalebatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Undur pamit.